Alhamdulillah, wa bihamdihi, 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 wa bihamdihi,
Masalah Allah Ta'ala, kita deket, kita jauh. Ya, pancing kaki oke beda, yang sekarang
kuli. Eta penting cenah kumaha dalilna aya cenah Allah Taala leuwih deket manahu maqrubu ilaihi min hablil warid. Bahwasanya Allah Taala lebih dekat kepada hambanya daripada urat tenggorokanan. Jadi maksud deket ke dinya lain deket jarak, lain deket arah, lain deket dina tempat, tapi deket dina masalah zauq. Naon zauq teh perasaan. Dina perasaan. Jadi eta deket di dinya ulah dibayang-bayang. Misalkan orang karena doa atau orang bersujud Allah Taala teh aya hareupeun tong dibayang-bayang ka dinya. Tong dibayang-bayang ka dinya. Komo urang nyambalkeun Allah Taala teh ngahiji jeung alam. Ulah tong dibayang-bayang ka dinya komo siga modelkeun ajaran wahdatul wujud. Kumaha ajaran wahdatul wujud anu diajarkeun ku Syekh Siti Jenar rahimahullah bahwa Allah Taala teh ngahiji jeung makhluk. Ana Allah, Allah ana. Aku adalah Allah, Allah adalah aku. Eta mah bagi Syekh Siti Jenar bener bahasa model kitu teh ngan bagi urang mah salah lamun nuturkeun ana. Sabab nu dirasakeun ku Syekh Siti Jenar eta bagna bagzauk naon dirasakeun ku manehanna kitu. Lain memang bener Allah Taala ngahiji jeung manehanna ana lain. Ya. Eta paham wahdatul wujud eta teh kenging di diangguk ku urang mah. Da urang mah jelema awam. Urang mah jelema awam. Atuh urang Syekh Siti Jenar teh sesat sanes. Syekh Siti Jenar lain sesat. Ngan eta tingkat kesadaranna Syekh Siti Jenar, ruhanina Syekh Siti Jenar teraya di alam mana di alam harut disebut nate nah alam anu teh alam anu jadi pembatas antara alam jabar alam nah alam malakut jeung alam jabarut eta babagana tingkatanna ilmu tasawuf leuwih jauh deui dina kerek ayat kitu sisi jenar kasadaran dicopot ku Allah kasadaran sebagai manusia dicopot ku Allah sanes kasadaran dicopot ku Allah akhirna Allah Taala nginjem kana letakna Syekh Siti Jenar sehingga anjeun ucapkeun subhani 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 maha suci aing maha suci aing maha suci aing la ilaha illa ana ta ya pangeran salian ti aing nah nya perkara kitu entong ditong ditutur kekayaan kitu mah misalkeun aya hiji wali keur zadah model gitu nya terkait gitu tong dituturkeun tong diburuan da eta mah anu anu nyariosna naon anu nyariosna intinya lain manehanna tapi Allah Allah anu nginjem letakna Syekh Siti Jenar ya cek cek Allah Taala melalui letak Syekh Siti Jenar maha suci aing maha suci aing daya pangeran sariat aing nah eta teh ana al-haq da anu dicarioskeun harita nya dina nya mun dina film-film lah gitu nya eta lain manehanna anu nyarios ngan kusabab Siti Jenar cicing di alam manusia maka berlakulah hukum manusia cek hukum manusia di mana aya jelema ngaku Allah wajib dipayahan maka dieksekusi lah ya dieksekusi lah Siti Jenar kusabab manehanna ucapkeun hal seperti itu secara syariat salah ya salah dan secara hakikat benar secara hakikat benar dan secara syariat salah usabab ieu perkara ieu geus tepi kana mahkamah hukum syariat ya maka berlakulah hukum syariat cek hukum syariat di mana jelema ngaku pangeran kudu dipaehan ya kudu dipancung akhirna dieksekusi lah nah etanya. Jadi perkara hal model itu teh ayam berlaku jika tadi ya eta mah lain makom urang nya lain bagian urang. Jadi Allah Taala teu deukeut teu jauh secara zatna. Zat Allah Taala teu deukeut teu jauh. Bahkan Allah Taala anu ngadamel nyiptakeun deukeut jeung jauh. Jeung teu calik di jero makhluk mustahil Allah Taala calik. Jeung teu di luar makhluk, jeung teu jadi hiji jeung makhluk. Tah nya ajaran wahdatul wujud tadi. Jeung teu cicing makhluk dina zatna. Mustahil Allah Taala kasipatan hal-hal model tadi.
Jadi orang itu langsung membayangkan hal-hal aneh-aneh tentang Allah. Ya, pokoknya orang itu wajib meyakinkan Allah Ta'ala te'aya, Allah Ta'ala deket, lamun teh sama orang cicing dina ibadah, Allah Ta'ala jauh, lamun teh sama orang maksiat ka anjeunna. Jeung sifat Allah Ta'ala lain Allah, yakni lain sifat namanya untuk kalau kamu ngajadikeun. Sifat Allah Ta'ala lain Allah, non Allah teh sifat namanya datang. Kumaha atuh contohna ieu? Diki masihan rokok ka abdi, tadina abdi teh cuek ka si Kidoy teh, ari hengke si Kidoy bere udud ka abdi teh gampit sabungkus, anu tadina abdi teh cuek jadi nanya, Ki, kumaha daan bapak? Eta kan sifat anu anyar datang kusabab aya hal anu lain. Sifat bageur abdi anu timbul kusabab diberena abdi ku si Diki. Kusabab abdi dibere rokok ku si Diki anu tadina abdi cuek jadi nanya. Tah eta sifat manusia arod anyar-anyaran. Ari sifat Allah Ta'ala mah henteu model kitu. Henteu model kitu. Jadi bageurna Allah kahayangan jeuna lain kusabab urang sholat Allah Ta'ala nyiksa jelema di jero neraka lain kusabab dosa. Allah Ta'ala kasukeun di jelema ka surga lain kusabab amal ibadahna. Pun sebaliknya Allah Ta'ala nyiksa jelema di jero neraka lain kusabab bendukna. Tapi kumaha adilna? Allah Ta'ala kasukeun di jelema ka surga kusabab sifat rahmanna jeung sifat rahimiyahna kusabab kasih sayangna lain kusabab sholatna lain kusabab puasana lain kusabab amal ibadahna. Sebaliknya Allah Ta'ala nyiksa jelema lain kusabab bendukna tapi kusabab maha adilna. Maha adilna ya. Jadi urang kudu rada dirobah saeutik-eutik teh masalah akidah teh nya kudu dirobah. Jadi arah henteu arah henteu anyar misalkeun asalna Allah Ta'ala teh bendung ka urang. Terus kitu teh urang ngadoa ka Allah Ta'ala. Ya Allah, misalkeun abi teh hoyong meunghar teu we dibeungharkeun urang teh ku Allah. Ta Allah Ta'ala ngabulkeun karena doana urang teh lain kusabab doa urang tapi emang kaya Allah seperti itu atau gitu mah urang geus sakamana doa ye salah oke justru urang mah kudu ngadoa naon sababna atuh susukana we nya dari cek ilmu tauhid mah di mana Allah Ta'ala rek ngajadikeun perkara kahiji jalma maka dikersakeun eta jelema teh daek ngadoan. Di mana hiji jelema rek dikersakeun ku Allah Ta'ala jadi beungkat, maka dikersakeun deula Allah Ta'ala teh ngersakeun deula Allah Ta'ala teh ka eta jelema daek ngadoa supaya beungkat. Di mana Allah Ta'ala rek ngajadikeun hiji jelema teh jelema pinter, maka dikersakeun deula ku Allah Ta'ala eta jelema teh daek ngadoa supaya menta pinter. Atau mantap, we urang teh susuganan urang daek kadoa teh atuh susuganan urang teh aya bagianna ku Allah Ta'ala anu dipikahayang urang. Jeung di mustahil Allah Ta'ala sarua jeung sakabeh makhluk. Kalima qiyamu binafsihi wallah. Bismillahirrahmanirrahim. Watakon dumilan sama lihe anu dingin akan ya si uang oleh anu dingin akan ala imami ingata si imami uang oleh anu dingin akan birubnain dikalawan nukun korok sifat birubnain fani yaedi kang pang bangsa panggawe karone ya rohun watakon lupi lan sama lihe ngari akan oleh ngari akan bihima kalawan karone rohunain bikoyeri utrin kalawan masih kena terangkan masalah pembatalan sholat. Wahadiyah asyarakat nomor ke-11 na'anumata kebatalkan
menawi ayat repot kene hari rukun salat 17 ka pagi sabaraha rukun salat 17 ka pagi sabaraha bener lan ya rukun salat 17 ka bagi 3 hiji rukun bangsa hate kaduana rukun bangsa lisan katiluna rukun bangsa pagawean emut-emut ya hiji rukun bangsa hate kaduana rukun bangsa lisan katilu rukun bangsa pagawean emut-emut perkara sekedik-sekedik emut-emut tambahan yang kurang ah cenah ada orang lagi sekolot ulah jadi batasan ngaranna kolot atawa ngorang atawa miskin atawa bungar ulah jadi batasan urang dina urusan ibadah da sabab naon Kangjeng Nabi oge diangkat rasul tos sepuh 40 tahun Abu Hurairah oge masuk Islam umur 80 tahun tapi kata Al-Qur'an tuh eta jadi bukti bahwa karena faktor usia ya pastinya emang jadi batasan tapi lamun urang berusaha keras moal jadi batasan moal aya halangan urang dina urusan ibadah tong dijadikeun halangan urang dina urusan ibadah ya. Ada urang mah miskin jelema mah cenah teu kaburu salat wae oge cenah urang mah da sibuk kumuruskeun dunya saking miskin-miskinan atau miskinan saha maneh jeung Nabi Isa alaihi salam Nabi Isa mah teu gaduh bumi nya hirupna ge di gunung nyepi jeung ibuna di gunung teu gaduh bumi teu gaduh tempat para ngiungan jadi urang teu aya hujah ka Allah mah teu aya alesan dina urusan ibadah mah ah cenah da urang mah cenah sibuk teuing nguruskeun dunya sibuk teuing urang mah sibuk saking beungar tapi kalau mau waktu jam ibadah jam ngalah ilmu sabeunghar-beunghar namana sakumaha sih harta maneh apakah aya anu leuwih beunghar ti Nabi Sulaiman alaihi salam Nabi Sulaiman beunghar bahkan konon katanya kabeungharan Nabi Sulaiman tapi ka saparapa ka alam dunia bahkan lain di dunia hukum kabeungharanna ngarajaanna lain di dunia hukum di alam jin di alam setan bahkan sesakti alam sesatuan angin pun kami taluk kaman tenang apakah yang terjadi halangan karena di Sulaiman karena ibadahnya sama sekali itu bahkan jadi lebih dekat Allah Nabi Sulaiman Allah Rabbi awzini an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa 'amala salihan ya kanjeng Nabi Sulaiman doana begitu anjeunna ditibaan anugerah Allah berupa kabeungharan cing Nabi Sulaiman tun Gusti ieu teh anu ditibakeun ku Gusti teh ka jisim abdi mangrupakeun cocobi ka bangka kami apakah abdi tiasa nyukuranna ataukah sebaliknya abdi kalakah jadi kukur ya jadi masing-masing jelema sadayana kumaha kadarna dina pada diujina diujina kumaha kadarna lamun teh mah kadarna manehna jelema beunghar pasti bakal diuji ka beungharanna lamun teh bisi eta jelema miskin bakal diuji ka miskinanna lamun teh mah jelema bodoh diuji ka bodohanna lamun teh mah jelema pinter diuji ka pinteranna bahkan seorang artis pun yang anu katempona senang jeung urang nya artis katempona senang batur mah senang mobil mewah kikip belum tentu kan masa benar mah pas kumaha nya manehna diuji ku kapopulerana jadi masing-masing aya ujianna kumaha kadarna mun aya jelema bager pasti bakal diuji ku jelema anu teu bager lamun jelema sabaran pasti bakal diuji ku jelema anu teu sabar bakal didatangkeun dikirim ku Allah Taala makhluk anu teu sabaran ka manehna lamun ieu mah bisa sebaliknya kitu sebaliknya mun aya jelema teu bager jelema teh henteu saleh goreng patut nya kalakuanana bakal diuji ku jelema naon ku jelema bager
Tadi wajib ke jilwa bager, sarwa, manehan nage. Ya, ayah nanti kumah kadal, cik tadi oke. Kan kadang-kadang jilma tuh bager, karena sholat, karena puasa, ngerasa terganggu, kuningali, jilma sok sholat. Padahal ntar bikin manehan nage itu, padahal nah, nonton gina kemanehan-anehnya batur sholat sugan untung atau sholat sugan rugi tapi dah ngeraya aja lo model gitu deh ya. Terus gandeng lah cerita ustaz ke cibara kuwae ceramah gandeng udah jeli emang nonton gina kemanehan-anehnya pan gitu ya. Jadi kayak jadi temboron yang orang cicing dina kehanehan cicing dina kegorengan oke ayah ujian nah. Masing-masing ayah ini ayah ujian anak-anak jadi cenderna orang tidak iya perkala peribadahan orang paksakan diri ya sami-sami orang paksakan diri iya cari usante lain jam jain jam mustami lain jam audien suku tapi jam simpuring pribadi oke okay, ya. Simpuring pribadi lain cepat niat mematahkan pokoknya ya sepuluh di dia lain rek mematahkan lainnya yang itu nama ya mah hitung mematahkan diri sorangan lainnya dari ngomong sorangan ada kira kupas tuh gelo meren. Jadi di antara perkara mematah kebatalkan karena sholat teh adalah mihlan si makmum ke imam ku dua rukun rukun 17 kabagi tilu hiji rukun bangsa hate kedua rukun bangsa ucapan katilu rukun bangsa pagawean rukun bangsa hati yaitu niat niat dina hati yang begitu Allah niat dari sholat waktu maghrib waktu isya dan sejabanan hati kaduana rukun bangsa non ucapan bangsa lisan mana wae iji takbiratul ihram Allah akbar kaduana maca fatihah kaduana maca fatihah katiluna maca at-tahiyat akhir kaopatna maca sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalimana uluk salam ucapkeun lapat assalamu alaikum mana rukun bangsa pagawean nya sesana di tadi we sesana mana seperti ngantuk nya ruku itidal sujud tumanina dina sujud lain tata rukun bangsa pagawean anu mata kabatalkeun kana salat mihlan si makmum ka imam kudu rukun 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 nu mana ieu teh waliya ini bangsa pagawean mana pagawean teh di tadi rukun ya sujud sawalun kana yang rupa tawila ini amrat eta barek rukun nama rukun bangsa panjang atau rukun bangsa pondok mana rukun bangsa panjang? Rukun bangsa panjang seperti mana? Seperti ruku nah, ruku rukun bangsa panjang bisa maca subhanarabbiyal adzim lebih pun ke 11 kali ayatnya rukun teh bangsa pondok mana rukun bangsa pondok? Seperti maca diuk dina antara dua sujud Rabbi wirli warhamni wajurni warfani warzukni wahdini warhamini wahdini rukun bangsa pondok rukun bangsa panjang seperti sujud nah, itu sujud rukun bangsa panjang kalau betul jadi orang tidak pada rukun bangsa panjang bebas arek sugan sajam sugan sujudnya atau arek di isya sujud udang-udang subuh nya arek kuat mah insya Allah kita begitu cengkate itu brai riut begitu-begitu kita rukun bangsa panjang kita orang bihalan contoh seperti imam masih kene maca fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim orang masih ruku misalkan si imam maca surat suratnya panjang Alif Lam Mim dari kitab la raiba fihi hudal muttaqin. Ari cek si makmum teh ieu waduh imam
bahaya ya. Tong dipakai cenah kemah. Geus berhentikeun. Bahaya ieu maca surat Al-Baqarah di nujuj. Tah kumaha? Urang ngikut inisiatif geus we cenah. Teuing saking ku cerdas, teuing saking ku bodoh ieu jelema teh. Imam maca surat anu panjang urang diheulaan we. Allahu Akbar ruku. Berarti karek diheulaan hiji rukun nya, karek diheulaan hiji rukun Allahu Akbar. Di dakwaan ngeunaan ku si makmum teh geus maca subhana rabbiyal azim nepi ka 100 kali umpamana. Ye imam teh lila-lila teuing can beres keneh. Sami Allah wa liman hamidah. Robbana lakal hamd tahran batal. Batal salat dirinya. Lain batal berjamaah deui eta mah batal salat. Atau kumaha lamun kajadian model kitu? Lamun kajadian model kitu urang mending keneh niat kufarqah. Niat bisa di imam umpama ya tadi kejadianan aja umpama si imam itu maca yasin Al-Qur'anil Hakim cepat mah bacana yasin Al-Qur'anil Hakim inna kalam nama syadina al-suhatim mustaqim cepat iya di kiraatkan dia bacana yasin Al-Qur'anil beres-beres. Nah, orang kumaha kajadian model kitu lamun urang hayang salat buru-buru misah ti imam. Niat abdi misah ti imam disebutna niat mufarqah. Ya. Niat mufarqah. Jadi ieu niat mufarqah bukan ieu nya tapi sebagai solusi di mana tema urang manggihan sesuatu anu sreg, henteu sreg jeung hate urang. Ningali si imam misalkan begitu sujud cokorman tenilep si sampean anu teh batal. Ya, si imam batal atawa misalkan urang ngabandungan ya, imam teh maca Al-Fatihah nah salah. Yang bisa maca Al-Fatihah nah salah misalkan halotik jadi hal gede jadi halotik bismillahirrahmanirrahim. Halotik jadi hal gede jadi halotik. Cek urang eta salah. Lamun urang mengikuti imam bari jeungnya ieu si imam salah urang batal salat. Kumaha solusina? Nya solusina urang niat bisa jadi imam. Jadi ulah dituturkeun. Ari gerakan sarua mah boleh wae. Tapi urang niat dina hate ulah nuturkeun imam. Urang mah niat gerakan misalkeun sarua gerakanana ya imam ruku, urang ruku. Tapi urang geus niat bisa memisahkan diri di imam, ya orang yang memisahkan diri di imam, tak orang didinya tekunan naon gerakan sarua oke, tapi orang niat misah berdiri asal ulah niat nuturkeun gerakan imam. Jadi bagi contoh ya bagi orang yang sebagai imam mongkoh dirinya mau maca surat teh ulah panjang-panjang teuing, ulah pondok teuing, teh misalnya bismillahirrahmanirrahim yasin Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim ra. Allahu Akbar. Pondok teuing ulah nyepanjang teuing ulah. Kecuali lamun aya ridho kana ti si makmum. Anu dicontohan ku guru mah kieu mun salat tarawih teh para jemaah bade patas atawa napi bade santai. Patas we ustaz nyantos patas. Salatna misalkan hayang salatna rada nyantai ieu para jemaah ridho teu lamun teh mah bacaanana rada geula rada santai salatna ya mangga jadi urang ningali kana karidoan si makmum. Kejadian kieu teh pernah ya pernah kejadian zaman Rasulullah aya hiji sahabat ngaranna Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu nya. Sahabat Mu'adz bin Jabal anjeunna sok salatnya dua kali. Sok salatnya dua kali. Kahiji salat berjamaah jeung Rasulullah, kaduana salat berjamaah jeung kaumna. Mun cek cara urang mah atuh
berjamaah di Masjid Jami'ula, misalkan sholat isya berjamaah di Masjid Jami'ula, terus kedua kalina berjamaah mah isya jeung umpama di Masjid Al-Ikhlas dua kali meunang gitu. Oke, eta eta dalilna, eta dalilna muat dijabal gitu. Ari pas sholat kedua kalina nyata sholat teka beneran sholat dhuhur, hari dana sholat dhuhur. Ari kaumna tetangga-tetanggana dulur-dulur nembas bin jabal rata-rata para kerja keras. Muni urang mah tukang meulahan kai, meulahan suluh, tukang bangunan gitu nya. Ngenekan tukang-tukang. Jadi kaumna teh tukang gawe iuhul nya kerja berat unggul. Ari pas dina sholat dhuhur eta muad bin jabal jadi imam. Muad bin jabal jadi imam. Begitu kerkayan imam Muad bin Jabal maca surat teh aja. Panjang maca surat teh. Nepikeun ka aya kajadian aya salah sahiji sahabat anu pangtukangna dina sok anu pangtukangna misahkeun diri. Mundur ka tukang, ieu jelema teh mundur ka tukang tuluy salat sorangan. Ya, mundur ka tukang tuluy salat sorangan. Ikum-ikum gajel memang kan kita jelema. Tadi nak kejadian di atas, agak saya kejadian di atas, ear selembur bahwa di kalangan kaum Muad bin Jabal ayah jamal nateng. Sebab bahwa lama-lama ayah kejadian gitu teh sok viral, nanti gitu, ya, sok viral. Jadi zaman hari pertama ayah kejadian jelema misah di kaum nasrani itu sok viral. Sok jadi piomongan, nanya sok jadi piomongan. Pada orang sok itunya. Di hiji kelompok atau di hiji komunitas, hiji kaum, hiji organisasi biasa orang ngarumpul ayah sorangan misah gitunya. Sorangan misah nyorangan mereka seperti omongan teteh. Tak itu hari tau kayak jadi fitnah ayah hiji jelma misahkan diri di imam sholat sorangan dikum-dikum kajol cedeket berjamaah cenderes tersiarlah kabar ya, bahwa di kalangan kaumna ayah selesai hiji jelma. Jadi jelma misahkan diri di kaumna zaman hari tama disebutna munafik. Ya. Eta kabar anu tersiar eta nepi kana cekil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa caritana kieu cenah Muad bin Jabal salat berjamaah bacaanna panjang deuing nepikeun ka aya salah saurang sahabat misahkan diri deuing salat sorangan nu parokoh teh disebut tadi. Langsung Rasul dipanggil, sahabat dipanggil, lain sahabat memisahkan dirinya, tapi imamnya dipanggil. Langsung dicarekan Rasulullah, imamnya teh. Begitu datang Muad bin Jabal, entah assalamualaikum, acar langsung ku Rasul ditunjuk. Afatuna ya Mas. Dan afatuna ya Mas teh. Hai Muaz, apakah mana rek nyin fitnahnya? Jika Rasul gitu, barjeng ditunjuk. Kan ada yang nunjuk, nah Rasul mah dan jika ditunjuk kurangnya kan ambak aja lewatnya pasti tunjuk irungannya. Kan ada yang nunjuk, nah Rasul mah tak, bisa daya nak ramok bisa daya nunjuk tekir tak. Jadi orang mungkin nunjuk, kan sudah tunjuk aja lewatnya atau kan nunjuk tempatnya, nusuk kanan. Nah, di kepalin itu ya, saya nama gitu orang adab-adaban turutan Rasulullah lah itu kurang adab ya teteh kamu orang berbentuk suku umanya tuh itu cerbari teteh. Nah jadi Rasulullah ditunjuk Muad bin Jabal ada mana rek nyin fitnah anyar hei Muad bari nunjuk gitu Rasulullah kita cek Muad kekarabun kami dicarekan model gitu pada jeung lain dicarekan ya teteh ya lain dicarekan karek sapur gitu ku Rasul teh cek Muad bin Jabal kakarakeun dina saumur hirup kami menta hayang paeh daripada itu nyukur Rasulullah seperti gitu langsung ngegeter ahon-hon terus mas begitu tunjuk itu ku Rasul ahon-hon ya jika gembel kurang-kurang
cekuas kakarakan kami di nasabur umur berharap yang baik daripada ditunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam model gitu. Saya dicontoh ke orang misalnya sebagai imam soklah anu sedang-sedang mulainya anu sedang-sedang dina bacaan ulah panjang teuing ulah pendek teuing anu kira-kira si makmum ridoeun kira-kira si makmum ridoeun lamun teh mah aya makmum teu ridoeun ka si imam cenah si eta mah panjang teuing bacaanana eta teh cek ahli tasawuf mah teu sah cek ahli tasawuf mah lamun cek ilmu fikih jadi makruh lamun teh mah aya salah saurang makmum anu teu rido ka si imam atawa matakan dina diantara keutamaan imam nyaeta jelemahna bisa mangulah jelemahan dipika benci ka urang ulah dipika benci jadi sering jelema teh anu teu aya masalah lah nya meureunna idealna di urang mah ustaz meureunnya ustaz kiai atawa guru ngaji atawa jelema biasa tapi anu taranyeun masalah lah ideal gitu yang dijantankan imam teh anu aktorna. Jadi dina pada urang sok berjamaah teh ulah naon ulah miheulaan imam. Lamun miheulaan ku satu rukun hiji rukun imam nangtung kene urang miheulaan ruku eta hukumna haram. Henteu ari batal salat mangan urang meunang pagawean haram. Lamun dua rukun imam nangtung kene urang itidal miheulaan sami Allah liman hamidah urang dirinya meunang pagawean batal salat. Wa taqallubi bihima bi ghairi udrin atawa kapandelian si makmum ku imam ku dua rukun bangsa pagawe bari dihaja pandelian teh. Jadi miheulaan ulah kapandelian ulah kapandelian anu kumaha kapandelianna kapandelian kedua rukun contoh imam ruku berarti satu rukun imam yang tidak sami Allah liman hamidah berarti dua rukun imam geus yang tidak makmum maca Fatihah kene tah makmum maca Fatihah kene batal salatna si makmum tah jadi usahakeun imam matakan ulah cepet teuing bacaanna jadi kudu bisa nyaimbangkeun lamun teh mah aya begitu imam ruku si makmum aya keneh ngucap beres bacaanna istilahkeun iya kana aku aya kana saya aya kana nantung ya disunahkeun bagi imam ngadahuan heula eta si makmum ya makmumna deui sing ngarti. Jadi kudu aya pengertian di kedua belah pihak. Imam kudu ngerti, makmum kudu paham. Lamun teh masih makmum dina rakaat kahiji kene maca Fatihah can beres. Rakaat kahiji ieu masbuk dina rakaat kahiji. Nya. Eta Fatihah ulah diangkeuskeun. Contoh, urang imam geus ruku. Urang karek Allahu Akbar. Imam geus ruku, urang ulah maksakeun maca Fatihah. Begitu Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Allah akbar. Tuturkeun imam ruku. Ulah maksakeun, naon ulah maksakeun supaya tamat. Ya. Kitu caranana. Eta dina rakaat kahiji ngan dina rakaat kadua mah wayahna. Ya rakaat kadua mah urang bacaan Fatihah kudu ditamatkeun. Kudu ditamatkeun. Atuh kapada pandalian nurunku si imam. Teu kunaon naon. Da urang mah teu dihaja. Soteh batal teh lamun ngahaja-haja. Ngahaja-haja. Ngahaja-haja mandirikeun maneh. Ngahaja-haja saking apik teuing dina bacaan, kudu jadi was-was. Imam geus sujud, urang maca Fatihah can beres keneh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Saya kitunya was-was teh. Alhamdulillah. Rabbil. Eta salat setengah jam geus can beres, beres gitu mah.
Ini mengatakan jadi ulah-ulah kapilaan, ulah kapandarian. Ngan kapandarian, ngan kapandarian anu ngahaja. Ari tengah haja mah teman. Tengah haja mah. Ya, tengah haja mah. Wa niyatu wa isolati wa ta'liku wa ta'liku. Salah jengna. Kalau satu ambil baik Ustaz kita lengkap ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mereka selalu nyata itu. Kau yang lalu, kau rasa. Bangsa yang